lamun di hiji negara, di hiji wilayah, di hiji daerah, di hiji desa atau perkampungan, para pemudanya, umaroknya, ulamanya diem-diem baik, pen-apen tenyaho, kemudian sieun daerek nyaram ge anu mah jeger, maka ibu-ibu punten sakali deui yang selama ini kita hadir berapa kali di momen pengajian yang luar biasa hebatnya iya, semuanya akan sia-sia, bukan hanya aing-aing tapi sia-sia. Laras, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ibu hoyong berkah hirupna, hoyong berkah hirupna, pek ibu kupingkeun sakedap disakali jadi punten-punten sim kuring. Hiji, rajin-rajinlah bersyukur. Syukur ka Allah diterapkan pertama syukuran ka salaki heula. Osok itu. Osok tante. Saur Kanjeng Nabi ke di alam akhirat anu mondok, anu nginep, anu indekos di neraka teh ibu-ibu seseueurna. Ya, sia siganu ngalakon kaditu bae. Ibu-ibu yang terbanyak nanti sebagai penghuni neraka. Ngeunah ojor salaki. Salaki berat tugasna ibu-ibu. Saya rudut dari awal, Bu. Kalau ada perawan, ada bujang di sidang bangin nu acan kawin, perhatikan, Bu. Nu ngagaduhan cewene, bujang. Komo can payu. Aya belah kiri kaula. Anak perempuan milik bapaknya sampai menikah. Saya ulangi, anak perempuan milik bapaknya sampai menikah. Anak laki-laki milik ibunya atau bapaknya sampai meninggal dunia. Perhatikan, kenapa banyak yang masuk neraka? Saya ulangi lagi, anak perempuan milik bapaknya sampai menikah. Ari geus nikah nu boga lain bapakna tapi salakina. Tapi anak laki-laki milik ibunya terlebih atau milik bapaknya sampai meninggal dunia. Lamun kita lalaki geus nikah masih aya kewajiban kanu janten kolot sampai meninggal dunia. Saha nu meninggal dunia? Lain sepuhna tapi urangna sebagai anak. Apa bisa kita berbakti setelah ibu bapak kita meninggal? Doa, doa, doa. Makanya di Islam terutama di NU ulah ninggalkeun doa jeung sepuh urang sadaya, maka sing rajin tahlilan anu seneng diomongan ku batur di bid'ah. Artos ibu. Kenapa? Yang kedua, maka lamun awewe geus rumah tangga taatna ka salaki. Leres. Ieu jalma ting polongok sigana keur pajeleh jeung salakina. Aing ge nyaho. Betul nggak? Aya ibu-ibu rajin pangajian, datangna pangharepna, tapi pangkodosna masehan salaki. Ayanta di Cipancor, yakin dibere lamun ngacung 50.000. Coba ibu bayangkan, kenapa neraka ketika ditengok, diperlihatkan ketika beliau Rasul Muhammad SAW Isra wal Mi'raj, kenapa penduduk neraka kebanyakan ibu-ibu, kaum perempuan? Bayangkan ibu-ibu, ngeunah ujur jadi lalaki bebas. Ibu, lalaki tugasnya amat berat. Lamun anak awewena teu disuruh sholat, teu disuruh ibadah, eta nu ditagih ku Allah dosana bapakna lain ibu. Aya pamajikan teu disuruh sholat, teu disuruh taat kana agamana, tanggung jawab salaki, maka berat salaki, maka ku Allah dilebihkeun yang namanya laki-laki pun punya istri maksimal boleh sampai 4.
Tidak setuju? Ini Quran. Fanqihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatsa wa ruba'. 4 batasna. Syaratna kumaha padono? Harus dapat izin dari istri yang pertama. Berat. Yuk lanjut deh. Bu, tugasnya istri, ini saya bilang istri aja ya, nggak apa-apa ya, karena ini pengajian muslimat fatayat yang disponsori oleh ibu-ibu dari Cipanjur, betul? Nanti saya sampaikan sampai jam 3 insya Allah. Sekarang sudah jam 2 lebih seperempat, jam aing. Ibu-ibu, was-solihatu qanitatun. Nuka hiji ibu, lamun ibu disebut taat ke Allah dina pangajian ieu, maka kudu taati heula salaki. Terang salaki. Eta ina embohan di tukang. Salaki ina leungit eta sifatna si lalaki. Salaki sarendeun la ladenaneun ki kintilaneun. Ulah ngintil ka salaki batur. Lamun awewe setia kepada suami namanya ngintil salaki. Tapi lamun aya lalaki KDI DKI di bawah ketiak istri, awak bae tatoan dijiwir ku pamajikan gegeremean. Lamun aya lalaki nurut ka pamajikan, lain ngintil ka pamajikan, tapi huruf I na diganti ku huruf O. Artos. Ayeuna teu loba kumaha penduduk neraka dieusi ku awewe ku ibu-ibu, ya Allah. Bapana pulang Jumatan sor goreng ketan anu haneut, susuna geus aya napel. Gitu. Dina meja kopi nadi sayagikeun mangga ieu jeung si A jeung bapa jeung abi. Osok kitu osok. Ibu teu usah mangkat salat Jumat, cukup salat lohor di imah ibu-ibu sadayana ngan sadiakeun bapa ieu goreng ketana, ieu susu, ieu kopi, mangga milih sakarep bapa. Mana si bapa sok tumaros ka ibuna. Ibu, susu naon nu pangeunahna? Aing teu nyaho cek pamajikana kutan cokitat naon isusu Indomil geus aya, Ultra geus aya, nu pangeunahna eta susu tepung pangeunahna. Sok nu bapak jeung ibu ditepungkeun ngeunahna mah. Ayeuna pamajikan, bo punten, yeuna riwayat. Kajeun aing ngaji pengajian ibu-ibu bae kajeun mah dia teuing. Teu diundang kajeun mah dia teuing. Gusrek dengan ikhlas ridho. Surga jaminannya. Yakin. Rek angkat ka sawah, bapak ieu paculna ieu baju dinesna nu geus kamar diangge. Pulangna deui ti sawah panguculankeun bajuna osok itu. Pantesan di neraka loba. Amalia ibu-ibu tergeser, tergantikan dengan teknologi yang sekian terus berpacu sesuai dengan perkembangan zaman. Gara-gara aya mesin cuci, nilai amalia ibu akan tergantikan dan tergeser. Oleh mesin cuci di bumi ayu, di biasana di Cigunung, di Pataunan kusrek sakusrek pahala ti Allah, sakusrek pahala, semakin lebar itu dibuka pintu-pintu sorga, sesrek-srek hanya diganti cemplung ke mesin cuci. Di akhirat engke nu asup sawarga mesin cuci, tetapi ibu dilemparkan ke neraka. Maka kaulah anjog ayeuna lain ku teu niat, teu bisa meuli mesin cuci, ku eueuh duit. Ka pamajikan bu geus atuh sing ikhlas bae nyuci. Ternyata ki UJG lain keur pamer palias palinteng. Setiap pagi saya dengan istri nyuci babarengan. Da teu kajeuleuh ieuh ku batur. Ari luar mah jaim. Leres gitu. Sebab naon?
engke ibu-ibu sadayana bade angkat kasawarga dengan menggondol banyak amalia. Sholatnya bagus, lulus. Ibadah yang lainnya, pengajiannya rajin. Sebelum berangkat ibu ke sorga ditanya dulu suaminya, bagaimana kehidupan istrimu di dunia. Kalau cek salaki aing aslinya geuleuh nemen ka pamajikan aing, ngan ditahan babisi pae, maka ibu tidak diragu-ragukan oleh Allah, langsung dilempar ke neraka. Naudzubillahi min dzalik. Kahartos ibu-ibu. Idza sulatil mar'ah khamsah. Ciri-ciri awewe nu bisa asup karena pintu sorga yang mau mana dipilih oleh ibu-ibu. 1, sholat 5 waktu nak teu ditinggalkeun kecuali ayah halangan. Sanggup ibu? Sanggup teu ninggalkeun sholat 5 waktu? Tengah 3 jam 3 bubar kajen pengajian eueuh. Bu, wassamat syahroha. Yang kedua, lamun ibu hayang asup sawarga kudu ngalaksanakeun puasa Ramadan, tidak hanya puasanya semata tapi melayani suami untuk membangunkan sahur dan menyediakan bukanya. Wallahi Allah sangat memudahkan ibu masuk ke surga. Osok ilulas nu ngajawab. Yang ketiga berat, wahafudot farjaha, ngajaga kehormatan dirinya. Punten bu, banyak perempuan yang masuk neraka karena tidak bisa menjaga kehormatannya. Terus sampai-sampai dalam riwayat ibu nungaran awewe pamisek caroge na cok salakina sia ulah bijil ka imah, sia ulah rek angkat nonton dangdutan, tapi maksa baik maka semakin menganggap pintu neraka terbuka. Aing kilain dewek namah remi gaplekan menang, pulang peting menang, aing mah bijil nongtong dangdutan kita menang. Kadang merasa tidak adil. Betul. Ingat ibu-ibu, sekali lagi saya ulangi lagi, perempuan milik ayahnya sampai menikah, anak laki-laki milik ibu dan bapaknya sampai meninggal dunia. Siapa yang meninggalnya bukan kitanya, bukan orang tuanya, tetapi sampai kita yang meninggal. Aula ayeuna geus ditinggalkeun ku ibu jeung bapa, yatim piatu. Tapi kewajiban saya masih mendoakan kepada kedua orang tua, kewajiban anak lalaki. Maka lamun aya di Cipancur di Sindangwangi Bulurah punten sakali deui. Ayah salaki datang di Jakarta gundal gendol mawa rokok Sirwidari 2 bungkus. Apa? Naon eta karasa kieu? Peluang suami berbuat bohong ada sebabnya. Peluang salaki selingkuh aya sababna. Ulah rek disalakeun lalaki teuing, jengkel aing ari kieu mah. Geuning salaki sia selingkuh atuh da pamajikanna teu ara dangdan. Entrok 2 minggu tadi sosoh. Laras dah dangdan kamelok jeung salaki datang ti sawah ucul-ucul di elapan endutna surga terbuka lebar. Osok pulang ti sawah dibuka dasina nu salaki. Sarwalna dibuka. Lamun ibu ku bawa pembantu eta ngalayanan kadaharan ka salaki kita ku pembantu tak kuleungeun kita. Apakah saya tidak boleh memiliki pembantu atau asisten rumah tangga? Boleh, tapi pesan ibu-ibu ketika menyajikan makanan untuk suami meskipun pembantunya ada 5, tolong alihkan ke tangan ibu-ibu untuk melayani istri, melayani suami, mohon maaf. Maka eta jalma gundal gendol di Jakarta bapana dedeh emut kumaha bapa sehatan teu di kampung di lembur. Ari eta naon gundal gendol bap, ma izinkeun kaula. Ida bapa lawas nemen 2 bulan tengah saan rokok kaula di Jakarta, izinkeun kaula rek betul saya izin. Naon eta direbut, dipicen. Maka istri yang model gini termasuk istri yang nominasinya masuk neraka. Sebab kewajiban salaki masih bisa berbakti kepada orang. Bahkan dalam riwayat disampaikan ibu-ibu, naon riwayatna? Aya lalaki ngadukeun ka Rasulullah,
eta boga bapak sok cocokot di imah anakna aya nu kitu di dieu aya rokok nemblek nu anakna ulin ka imah anakna kepul kapan dicokot teu izin leres aya sepan cau teu ngomong cekut aya barangna di eta dicekut ieu anakna darada bereuwit nyarios ka Kangjeng Nabi aya naon mang kaula mah jengkel ya ka bapak kaula cocolong ba di imah kaula ari ka imah kaula nyolong naon deui nyokot naon anu penting mah ngambilnya yang tidak bisa memelaratkan anak tersebut. Apa jawaban Kangjeng Nabi? Anta wa maluka li abika, ente jeung harta ente milik bapakmu. Ini anak laki-laki. Maka lamun aya di Sindangwangi di Cipancur City anu lodel pamajikan jeung salaki kitu salakina rek angkat ka lembur nengok ka bapana ka ibuna bari gundal gendol istri yang solehah itu bagaimana bapak hewa-hewa teuing rokok dio 2 bungkus rokok Sriwidari atuh samsurepil sapak ek ditambahan ku mamah jeung cangkingan ieu celem gude sarantam lumayan wallahi istri yang seperti inilah istri yang didambakan oleh jannahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaprok nawungkul tapi dilakonan mah henteu. Kartos ibu-ibu. Lanjut setelah pesan-pesan berikut ini. Ada ayat ini. مولاي صل على نبيك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولتمدح محمد وبكر الصديق خير صديق كصديق خلفاء ترجم بدل المولى أنعم لنا بشفاء صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولتمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شهيرا ترجم بدل المولى أصلح به حالنا يا صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولنمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكد عفا ترجم يا بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي
شهر النبي الولي وسيد الشرفاء ترجم بدل المولى فرج بحمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى اللهم صل على سيدنا Muhammad. Saya lupa yang kami banggakan KKN-nya dari mahasiswa Unsud dan Win Saizu. Mohon maaf ya Mas, tadi lupa. Paham ya Mas, kalau matur bahasa Sunda niku panjenengan paham boten? Boten? Terus melihat teuing. Insya Allah nek kula matur niku bahasa Jawi ya 100%-nya boten saged niku mirengen pundi niku mangke. Nggih, pripun niku. Lah nggih kita anu mawon nggih Pak, campur aduk mawon nggih Bu. Nggih, insyaallah nek panjenengan sumerep paham nek napa kula matur niki insyaallah saged sedaya. Sabar menit deh ya Pak kira-kira parasma. Oke, kita lanjut. Ciri utama orang NU yang ketiga, ibu-ibu. Di situ ada harokah. Gerakan sat-set, pengajian ulah lelet, terus lamun aya sorban hiber, kardus hiber, gigian gewat-gewat, ulah cek ulah pilih, duit laleng keban gambar Bung Karno Hatta di teangan, nupang letikna, receh, hidung, ladang rok. Asa warga mah hayang pang hebatna, hayang Kangjeng Rasul babaturana rencangna, tapi suruh sat-set angel. Tapi alhamdulillah gerakan NU orang sadaya tadi yang disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Makto Effendi selaku ketua LDNU-nya, alhamdulillah Sindang Wangi sudah lunas Ibu gedung NU. Ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Karena apa ibu-ibu? Ibu tak bisa ngaji tapi lo mengiring jeng ulama, insya Allah di sorga bakal bareng Bu. Bu, bakal bareng Bu. Kun ma'allah, jadikan dan jadilah kita bersama Allah. Lamun tak bisa ibu langsung ke Allah karena kita nilai ibadahnya kecil. Kita bukan wali, kita bukan turunan Nabi. Kun ma'aman ma'allah, jadikan kita bersama orang-orang yang dekat dengan Allah. Siapa? Para nabi dan rasul. Nabi dan rasul sudah tidak ada di muka bumi ini. Kun ma'aman ma'allah dan seterusnya. Maka ulama ini yang selama ini menjadikan panutan kita, kita harus bisa mendekati supaya kita sama-sama di sorga nanti. Amin. Ibu yang keempat, ghirah atau ghairah dalam kita berorganisasi di Nahdlatul Ulama ini. Ingat Ibu, segala sesuatu yang nilainya mengandung amaliyah, sodakoh kita, jariah kita yang setiap hari kita tabungkan demi akhirat, itulah yang akan menjadikan penolong nanti di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oh, ciri-ciri kaula geus nangtung berarti naon? Setengah main. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua Bu, ciri-ciri jalmi anu hoyong di aku ku Kangjeng Nabi, hoyong nani Bu? Perbanyak sedekah. Naon cenah Ibu? Bahkan kata beliau, dawu mardokum bis sodaqati, penyakit trek leungit ti urang sadaya lamun ditebus ku banyak bersedekah. Naon Ibu nu kadua? Bu, sedekah. Tidak melihat nominal, tapi yang dilihat oleh Allah keikhlasan. Dalam hadis qudsi disebutkan,
Allah menyampaikan ahabbus salasa wa hubbil salasin asyad. Aku cinta kepada 3 golongan manusia, dan nanti di samping itu lebih dicintai lagi 3 golongan ini oleh Allah Ta'ala. Yang pertama, uhibbu ahlas sakha wa hubbil faqiri sakhi asyad. Kata Allah, aku cinta kepada orang-orang yang derma, jalmanu berehan, tapi aku jauh lagi mencintai orang-orang miskin yang banyak memberi. Kalau orang kaya memberi, memang sudah waktunya dan saatnya. Jalma mere, ibu punten, jalma mere nu beunghar memang geus kuduna. Tapi lamun jalma teu boga berehan, ini yang derajatnya lebih mulia. Maka lamun jalma sedekah, infak, apapun namanya jariyah, jalma beunghar kulutrak 10.000, jalma tegaduh, jalma miskin 10.000, nominal uangnya sama, tapi nilai pahalanya jauh lebih hebat orang miskin. Padahal 10.000-nya sama. Betul ibu? Catat ibu baik-baik. Itu kata Allah. Maka jalmi ulah sampai kaula rek sedekah, kaula rek jariyah, apapun sebutannya, nunggu aringges praduit. Ingat-ingat, sedekah itu bukan diukur karena nominalnya, tapi karena keikhlasan dan istiqomahnya. Mudah-mudahan di Sidamang ini ada gerakan sedekah jariyah subuh. Ayan teh Pak, Bu. Sabada sholat subuh di rumah sediakan kaleng kulutrak 500, gak usah banyak-banyak. Habis subuh 500 kulutrak. Dan di NUG kami aya koin NU. Kulutrak 500 kulutrak. Ulah pusing jeung puyeng dipasihkeun ka mana? Di urang di sekitar kita banyak orang-orang miskin, orang duafa, anak-anak yatim piatu. Kartos ibu-ibu. Oke, saya ulangi lagi ya Bu ya. Satu apa Ibu? Perbanyak sedekah. Bukan nominal yang dilihat, tapi keikhlasan ibu-ibu dalam bersedekah. Yang kedua, apa cirinya? Uhibbul mutawadhi'i. Aku cinta kepada orang-orang yang merendahkan hatinya. Jalma anu teu sombong. Tapi kata Allah, wa hubbil ghaniyyi mutawadhi asad. Tapi aku jauh lebih mencintai orang-orang kaya. Orang-orang kaya yang merendahkan hatinya, bukan rendah diri, beda Bu. Orang-orang kaya yang tidak sombong. Kalau orang kaya sombong memang sudah bajunya. Harus tahu Ibu. Ulah adigang adigung adiguno asa aing pang uyah pang kidulna. Harus tahu. Amaliyah rek gugur karena kesombongan kita. Aku cinta kepada orang-orang yang rendah hati, tapi aku jauh lebih cinta lagi kepada orang-orang yang kaya rendah hati. Beunghar tanyaan. Tah siga Padono. Mobilna mobil Fortuner. Pajero. Tapi lamun kapanggih jeung sim kuring dibuka kacana naros. Bungah nemen hate kaula. Padahal mah kaulan mah cuek nemen bisi rek nanya teh ditembalan. Ternyata buka kaca. Alhamdulillah. Pilih pemimpin yang kayak begini. Saya bukan promosi beliau, bukan. Tapi mengiklankan beliau. Beda. Oh, kupingkeun Bu, beda taharu aya. Namanya kematian, kematian itu tidak dilihat dari umurnya, penyakit sehatnya, tetapi karena takdirnya. Ibu-ibu keur pangaosan bisa mau ti heula? Bisa ente? Kaula pandeuri bisa. Bisa dengan kehendak Allah. Atau sabalikna? Kaula pandeuri kita ti heula. Bisa sama. Gadang-gadang. Artos ibu-ibu. Bu, saya ulangi lagi. Maka yang dibenci oleh Allah sebaliknya, abghadul mutakabbirin wa bughdil fakiri mutakabbir asyad.
Aku benci, gue demek sama orang-orang yang sombong kata Allah. Tapi aku jauh lebih benci lagi sama orang miskin yang sombong. Gus malarat pudugah pidiki. Tapi kata ulama, banyak orang yang hartanya berlimpah tapi masih merasa miskin gara-gara naon teu kabagi beas di desa. Kaula pengalaman di kekayak lurah goblok lolong. Aing ngadukung teu dibere puyeng genep tahun ge baheula. Komo aing 8 tahun ditambah 2 tahun. Ibu pengen jadi orang kaya? Orang kaya itu paling lama masuk surganya selisih 500 tahun dengan orang miskin, Bu. Saya mau tanya ibu-ibu pengen masuk surga ti heula? Jadilah orang miskin. Miskin itu nanti enteng ditimbangannya ibu-ibu. Bukan itu maksudnya. Satu, ketika ada pembagian jatah, apa itu yang disebut dengan apa ibu tadi? BLS, ya, geus paude ka ulama. BLSM itu aya ngomong gitu Bu Lurah. Ya eta boga motor 2 kabere beas. Aing budak nemblek siga teu kabere beas. Kira-kira jengkel tante Bu. Datang ka PRT-na, digoblokkeun RT-na. Kadusna dipaidok kadusna, secara tidak sadar ibu sedang mendaftarkan diri sebagai anggota masyarakat miskin yang baru. Hati-hati. Artos ibu-ibu, cicing bahaya nu ngarasa. Maka abgodul mutakabbirin, aku benci sama orang-orang yang sombong, apalagi gue demek sama orang miskin yang sombong. Goreng hirup deui. Misal, apa yang akan disombongkan oleh artos ibu-ibu? Nah, maka disinilah ibu sebagai kita warga Nahdlatul Ulama bersyukurlah ibu-ibu bisa dekat dengan para ulama. Ada enggak? Saya tanya, ada enggak? Mohon maaf, saya tidak mengecilkan ormas keagamaan yang lain. Paling hebat, ngeri Pak. Kalau kita bandingkan Pak, ibu-ibu. Bersyukur ibu-ibu. Bisa kenal, wawuh jeung ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Kau lagi kernungturkan ulama supaya bisa milu atau kasawarga jeung Pak Kiai Makto, Pak Kiai Rubai, Pak Kiai Soleh, Pak Kiai Furkon, Pak Kiai Darto KS. Hartos ibu-ibu, ngeri Bu. Maka di zaman kiwari ya Allah geus anjog karena titik naon anu disampaikan jeung Nabi. Ya tialan nasi zamanun, rek datang di tengah-tengah masa, di tengah zaman di mana ibu ayeuna geus karendepan ku urang sadaya. Ru'asahum kal asad. Lamun geus deukeut kana kiamat, pamimpin-pamimpinnya berperilaku seperti singa, seperti macan, karep dewek. Diangkat menjadi raja tanpa pemilihan si raja hutan. The king of the jungle, harimau, macan dan sejenisnya, mereka diangkat menjadikan raja hutan tapi tidak pernah melalui pemilihan. Saya ulangi lagi, kalau sudah dekat kiamat, para pemimpinnya berperilaku seperti singa. Artos ibu-ibu, artos ente. Yang kedua, waujaruhum kadzi'ab. Lamun geus deket kiamat, manajemen negara apapun yang disebut di bawahnya, kalau sudah pemimpinnya seperti singa, seperti macan, maka para pembantunya, menteri-menterinya berperilaku seperti serigala. Orang serigala di nyanyian ayat yang disebutkan serigala berburu domba. Lamun serigala erek nyatu, erek nerkam, erek mangsa eta domba, maka harus menggunakan baju domba, nyalimur. Banyak sekarang orang-orang yang munafik, terutama di atas. Bu, saya mau cerita, bukan provokatif. Indonesia ini negara yang terkaya. Bayangkan ibu-ibu, 271 triliun kemarin. Itu dalam satu titik saja, ya kalau kita baca ngeri Bu. Di kita hanya satu unsur pertambangan lamun teu dikorupsi ibu,
Ibu BLSM nas sabulan per wuwung atau per kepala itu kebagian 20 juta. Lamun tina 1 titik saja itu dikorupsi. Kemarin kecolongan 271 T. Lalu balik kurupuk kaurugan kurang jetak kamu. Kadang ada yang mengatakan nasab kita bagus, nasibnya jelek. Saya tidak mengatakan demikian dan kurang setuju. Tapi ini yang terjadi, Pak. Musuh kita dulu Belanda, Jepang, Portugis, tapi musuh-musuh kita sekarang justru berselimut. Oh, saya mau tanya, Bu. Tahun 1963 kita kembali ke merah putih. Tahun 1963 Bung Karno presiden pertama saat itu, komunikasi politik kenegaraannya sangat baik dengan presiden Amerika saat itu, George F. Kennedy. Ini satu pendapat, mohon maaf. Apa ini benar apa salah, wallahu alam lah. The Green Hilton Memorial Agreement, itu nama bukunya, notanya. Ini catatan utang Amerika, The Green Hilton Memorial Agreement. Tahun 1963. Sabaraha hutang Amerika ke Indonesia? 57.000 ton emas. Saya ulangi lagi, 57.000 ton emas George F. Kennedy pinjem ke Bung Karno. Tahun itu juga ditembak presiden Amerika. Kalau di Amerika kasusnya yang membunuh rakyatnya, justru malah pemilihnya mati, sehingga sampai sekarang tidak terlacak. Pak Karno sampai 65, dalam riwayat beliau sakit dirawat oleh dokter-dokter dari Cina di Istana Bogor. Dalam film G30 SPKI itu dirawat sakit mikirin iku mah aing nagihna eta lamun dibabagi 57.000 ton emas murni ka urang Jetak, ka urang Cipancur, ka urang Jipang, Bantarkaung, Brebes, Jawa Tengah, Indonesia, kabagi per kepala 10 kilo emas murni ewang. Maka lahirlah beberapa yayasan yang mau mengambil alih mengatasnamakan harta Bung Karno. Ada Amalillah, ada Yamisa, mohon maaf, macam-macam sebagainya. Memang ada, dilacak sampai sekarang tidak ada nota hutang dalam The Green Hilton Memorial of Agreement. Wallahu alam, saya juga nggak tahu. Ibu dibuktikan. Karena apa? Penyakit kita musuhnya bukan Belanda, tidak kelihatan, tetapi berselimut di negara ini. Yang ketiga, kata beliau Rasulullah Muhammad SAW, wa qudotuhum kal kilab. Kalau sudah dekat kiamat, negara yang akan hancur adalah para penegak hukumnya seperti anjing. Apa anjing? Anjing itu ngagonggong lamun di balangan tulang caricing. Pemimpinnya siga singa, para pembantunya berperilaku seperti serigala, penegak hukumnya itu laksana anjing. Hore cok rakyatna, cek Kangjeng Nabi teu beda jeung kita. Wa kasirun nas yauma idin kal agnam. Lamun geus pemimpinna siga singa, pembantu-pembantu menteri-menterinya siga serigala, penegak hukumnya siga anjing, maka rakyatnya kal agnam haruabai siga embe. Meninu hejo lumpat kadia. Artos. Rusaknya negara ini dimimitian ku urang. Kasarna kitu. Ini saya menyampaikan hadis Rasul. Pertanyaan saya, lamun aya embe diumbarkeun bareng jeung singa, jeung macan, bareng jeung serigala, bareng jeung anjing, betah tah henteu? Maka kuncinya di mana? Di hati urang sadaya, ibu-ibu. Geus kaula mah nu penting syukuran, bisa dahar, bisa nyakolakeun ulah mutik-utik nu di luhur, da kita ge harua mamagahan. Kaula rek nyalon raja Brebes. Saya mau nyalon raja. Lu berapa? 100 kagak? Lu 200 gue pilih lu. Itu tanda kita.
Jujur bae ulah cok ngagorengkeun pamarentah di mimitian ku kita. Betul enggak? Wah, gue jadi raja Brebes ini 5 tahun, gimana cara ngembaliin duit gue yang dulu pakai aura-aura? Kita nggak usah menyalahkan siapa-siapa, itu introspeksi kita sendiri. Hukum kausalitas. Maka Muhammad Abduh pernah mengatakan, Islam itu, mohon maaf, Muslim terbanyak, the biggest Muslim all over the world in East Asia, but I see the Islam only in the Europe. Artin te kita. Waduh ngadengekeun. Muhammad Abduh dulu pernah mengatakan, saya melihat Muslim terbesar di Asia, tapi aku lihat Islamnya di Eropa. Ini luar biasa Pak pemikiran beliau. Buat kita. Mudah-mudahan ini tidak hanya besar cangkangnya kegiatan Ahad Pon, Ahad Manisan, mudah-mudahan banyak esensi, bereusi, nah aya dampak positif nah jeung keluarga. Ulah siga kawas naon disampaikan ku Muhammad Abduh, Syekh Muhammad Abduh di Mesir. Gede tapi koropos. Muslimnya banyak, Islamnya ajarannya, kalau Islam itu ajarannya, kalau Muslim orangnya. Penganutnya di Eropa. Saya ngobrol Bu Lurah, saya punya teman sekarang di mana, di Jepang lah. Di Jepang itu ada kasus orang ketinggalan HP-nya di kereta Pak. Kereta nak ditukeun, dewekna turun, ya Allah, lapor ke kepala stasiun, Pak, HP saya ketinggalan di nomor kereta sekian Pak. Tidak lama 15 menit kemudian ada kereta yang jurusan kemari, eta geus masih aya utuh HP ketinggalan di gerbong. Di Indonesia jangankan HP, mobil di garasi, digembok, didodel. Islam tidak mengajarkan itu, tapi orangnya begitu. Betul. Tuh usah jauh-jauh ngaji mah ibu, tuh usah luhur-luhur ting, nu penting mah yuk urang babarengan ngabangun citra keluarga orang ti urang heula. Tuh usah ngomong ke duluhur, itu mah geus aya bagian jeung pagaweana. Saya sudah berapa kali dicetak. Naon disampaikan? Le engkau dewis akhir zaman. Siapa itu? Jayabaya, dulu saya sudah ulang-ulang. Angger tanah Jawa kalungan wesi, angger anak perahu mabur di awang-awang, anak pasar ilang kumandange, kali ilang kedunge, wong bener tenger-tenger, wong salah bunga-bunga, wong apik ditampik-tampik, wong jahat pada buah pangkat, wong lanang dari wong wadon dari wong lanang. Niku cedak kiamat. Artin teu madia teuing. Oh kayaknya di TPP ke orang Jawa kalungan wesi geus disabuk ke besi ti Anyer ka Banyuwangi geus rapet eta rel kereta, bahkan sudah double 3 sekarang. Ya geus bener-bener aya di titik akhir zaman. Perahu mabur di awang-awang, ilok deui mbah, ilok aya jukung hiber kaluhur, ayeuna ka depan pesawat. Sukan geto mah anaking cek bah urang Jipang, sia sukan nginumna ka Cihirup jauh ujur bah piang kumaha Cihirup kabeh kalan depan aing. Sukan geto mah geus deket kiamat zaman akhir tembok ke mari isan corek kudu ge tina tembok. Sukan geto mah sagara tibalik jang aing naon bah, heueuh ayeuna nu buburuh nutu zaman teu boga sukan geto mah nu buburuh nutu zaman nu beunghar kumaha mbah teu tibalik kitu. Nu boga panggilingan pare nu beunghar keur buburuh nutu kan teu boga. Kartos, ente kajen mah dia teuing. Wong bener tenger-tenger, jalma bener teu kapake, ayeuna mah teu boga duit. Aing nyalon lurah benteng kapilih, boga duit. Wong salah bungah-bungah, jama salah diponis 20 tahun, 1 tahun dijil. Betul nggak? Wong salah bunga-bunga, disoting kok seneng, pakai rompi oren kok seneng disoting di KPK. Wong apik ditampik-tampik jalma hade teu diala zaman kiwari mah. Wong jahat pada munggah pangkat, nu dia luhur jama jarahat. Cek Jayabaya lain cek si Uje. Wong lanang dari wong wadon dari wong lanang, teu di Jipang, teu di Jetak, teu di Bangbayang, kota santri. Udah kayeuna jung ka Jakarta 1 tahun teu suwe-suwe pulang ka imah geus robah bahasana.
Bukan di rondap kabeh balereum. Ngomongna Dedi ka bapana, urang Cilinduk sataun poho bahasa Cilinduk. Ih kakak, pengen kencing dari Jakarta, bucur-bucur di Negla. Nu burung, punten bisa orang Cilinduk kita kenyataan. Robah kabeh. Hati-hati lingkungan. Saya ulangi lagi. Wong bener tengar-tengar, wong salah bunga-bunga, wong apik tabik-tabik, wong jahat pada mau pangat, wong lohor kudu adan di situ. Wong lanang dadi wong wadon dadi wong lanang, perilaku laki-laki mirip perempuan, perempuan mirip dengan laki-laki, guys di zaman akhir. Hartos ibu-ibu. Itulah yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Kalau ada kaca yang pecah jangan disimpan dalam laci. Kalau ada kata-kata saya yang salah, tolong jangan laporkan polisi. Setuju? Buah nanas, buah kedong-dong, buah beleng-beleng, buah semangka itulah nama buah-buahan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.